nya kade urang mah eger mah urang fakir miskin tinggalkeun kewajiban eger mah urang di alam dunia ribu ngomong ke di akhirat teu ibadah mah leuwih ri naon sababna di dunia mah lamun ribu eureun heula mun digawe eureun heula bisa eureun tapi ke di akhirat mah moal biasa moal lamun menang siksa terus we disiksa ya teu kemah leuwih ribu agar di alam dunia sangsara pek di akhirat leuwih sangsara gitu teh gitu ade kudu urang dipake akal pikiran gitu dimuliakeun urang teh teu di mana anu sedena lamun dipake akal jeung pikiranna digunakeun lain nuturkeun hawa nafsu dan cek hawa nafsu mah ibadah teh harorea alim bertentangan dengan hawa nafsu daripada urang lain atau lamun di dina zaman kiwani jaba leuleus jaba lumse jaba apa jaba ada kata beuring sare padahal menang ganjaran dua hiji ganjaran tina puasa kadua ganjaran tina talabul ilmi komo lamun urang sari urang tadi di dieu paten-paten bari urang zikir ka Gusti Allah zikir maca Quran zikir aya naon dina hate tasbih tahmid takbir atau istighfar dina hatena ada kagempelan dina iringan dilebetkeun zikrullah ieu teh sebagian keterangan ieu teh dijadikeun patamanan surga lamun ayeuna ngariung tanpa zikir ka Gusti Allah eta dina sarua jeung ngariung eta jaman teh nyaeta ngariung bangke himar kade ngariung we tanpa zikir terasa peririungan kumpulan dina hiji kumpulan tapi urang teh poho ka Gusti Allah teu dikir ka Allah teh eta sarua ngariung bangke himar ya benar gitu secara singkat nu kadua eta nyaeta jalmi anu ngalaksanakeun haji anu teu fungsi nyaeta amalna amal anu Allah nu katilu nyaeta